Jawara pedang dewa ketelah ikra gelang ngelalala katuntun jawa ngelakonan lumaku tua tanah sanjaya kalungu mi banda enu linu tara bimbang tara bingung yakin kanu maha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu baraya tepas Sunda di mana bae ayana. Wilujeng wengi wilujeng batepang dangu dari sareng aki di acara nu maneh nyata dongeng Sunda di kandaga tepas Sunda YouTube. Alhamdulillah wengi ieu aki tiasa napangan di pamirsa pikeun neraskeun hanca anu katunda. Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah upami daramang manya. Mugi-mugi wae sadayana aya dina ginanjar ka wilujengan teu kirang sapapaosna. Jag-jag sehat lahir sinareng batin, jembar manah gampil rizki sarta tebih tina balai amin ya robbal alamin. Sabertos biasa urang ngareueuh deui naraskeun hanca anu katuna nyaeta dongeng lalampahanna Sanjaya Galunggung si Jawara Pedang Dewa anu nuju ngalalakon dina jejer carios lumaku purwa. Ayeuna nincak kana bagian ka-247. Kumaha terasa nilalakon urang Bandungan we sasarengan sakadap deui. Sadacan aki medar dongeng, mangga ulah asa-asa kangge nu nembean manco nembean ngadangukeun di subscribe heula nya. Di toel tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana nu pantes subscribe, like, komen, oge share dongeng-dongeng aki. Urang krieuh deui atuh dongengna urang ngamparkeun deui samak kabuyutanana parsamakna sor bajigur sareng rarawuhanna mangga. Kaparayun sadayana prung Usuan Cina aja ni kubur hirup-hirup ku kaulah Jawara usil. Barakoak angkat dua lengan akal luhur tu ditenggelkan setarik nak kena tanah nu ayah diharapkan anak. Hiup jelabet brak ret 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 tanah rengkah belah mani manjang ke arah Jawara Pedang Dewa. Brus Sanjaya ngadadak abrus tiga bros kana rengkahan tanah anu jero kacida. Barakoak gancang nenjeragen sukuna kana tanah tanah ngageter. Bagian luhur rengkahan tanah teraru grugan nyaur kana belahan tanah. Brus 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 brus. Rasakeun sia modar rayana manjeun teh. Itu tah hukuman bikin jalma nu wani-wani milu campur kana urusan si Raja Iblis mah. Dewi Cumutari jeung Ciulani katampo regeng ngarasa salempang hatena kana kasalametanana Jawara Pedang Dewa. Saduana rek muru ka tempat ngagebrusna Sanjaya tapi barakoak kaburu malik ka arah maranehna. Kari anjeun duaan Cumutari rek dalu katawa rek nuturkeun si Jawara Usil tadi anjeun kari milih wae.
cek Baraku Akbari mencerong ka Dewi Cumbutari. Tapi samemeh Dewi Cumbutari ngawalon atawa nyieun gerakan, dua leungeun kaburu mucunghul muncul ti jero taneuh sarta langsung bae newak sukuna Baraku Ak, sarta langsung didudut dibetot asup kana jero taneuh. Pros! Baraku Ak awakna mabas amles ka jero taneuh tepi kana semet cangkengna. Brak! Jeleng kalayang cele. Sanjaya kaluar ti jero taneuh 7 lengkah di hareupeun Baraku Ak. Sanjaya harita langsung bae ngawatak deunggeulan geunis salju andalanana. Disangka si kasablan de kawas gangsir gening bisa hirup di jerota tuh. Barakoa ketempora daruas, nampo Sanjaya masih kene hirup. Manehna ugal ugil rek ngaluarkeun awakna tina jerota tuh, tapi karasana teu meni nyapit pageuh. Wat kacida. Kencet kena awakna. Sanjaya ngagrotarik leungeun katuhuna anu harita geus rubah warna jadi bodas semu perak teh. Digentakeun tarik ka arah Baraku Ak hiuk wud barasat. Sinar bodas semu perak ngabarasat dibarengan ku ngaheapna hawa anu kacida panasna. Baraku Ak teu bisa pikeun incah. Manehna ukur bisa nahan sinar bodas eta ku dampal leungeun ka tuhuna barasat deus duar bledug calegur taneuh inggeung tetangkalan ting dorok-dok pararenggas ka kabul jeung haseup mulek taneuh ge muncrat mancaura awak Baraku Ak harita kacabut tina jero taneuh tuluy mecleng dua tumbak ka tukang. Kedebut nangkarak bengkang dina lemah. Dampal leungeunna ngelunkeun haseup katempo bolong sarta hideung tutung. Tapi kituna teh teu lila. Lalaunan tatu bolong dina dampal leungeun Baraku Ak eta ngarepet ku sorangan. Lita deui rata eueuh tapakna. Kulitna nu hideung ge pulih deui cara biasa. Baraku Ak muniang hudang, manehna nyerengeh ka Sanjaya kawas anu nyenehkeun kana elmuna jawara pedang dewa. Hedan ieu jalma raksasa teh bener-bener tangguh geuningan. Sanjaya neuteup seukeut kana jadi lawana. Kiwari geus wancina pikeun kaula ngawawajet awak anjeun. Yaaat! Baraku Ak ngagajleng luhur pisan. Dua suku nate diarahkeun pikeun nincak awakna jawara pedang dewa. Atuh Sanjaya gancang ngagiwar ka kenca mung awakna pejet ditincak ku raksasa. Hiu jeger taneuh eundeur dijejak ku suku Baraku Ak anu kacida jebragna. Hiuk Sanjaya males narajang deunggeulan kalabang geuning ahembat tarik kana tongkongna Baraku Ak. Jebrod. Deunggeulan warisan ti Abah Raksa Jagat teh nanggal pisan ngahancang kana tongkongna Baraku Ak. Tapi Baraku Ak ukur ngagigeug meusan deunggeulan kalabang geni teh teu pangaruh naon-naon pikeun si Raja Iblis. Sanjaya ngahembatkeun di peureup ngirimkeun teunggeulan karang sewuna. Tapi Baraku Ak kaburu malik hiuk geup. Leungeun Sanjaya teh ditewak ku leungeun Baraku Ak. Beunang sia. Dibundang banting sia sangan remuk sakabeh tulang anjeun teh. Teu antah parah deui.
Sanjaya dibuntang banding kubarako akan atanuh menitarik nakar hiu, bledag hiu, bledug hiu, cewet, cewet hiu, blower. Sanggeus dibuntang banting. Awak Sanjaya teh dialungkeun tarik pisan ka arah luhur. Awak Sanjaya tuh ngablesat jauh ka jumantara. Barakoak ngadagu di handap. Bikin mapag awak Sanjaya ku tenggelan pamungkasna nu diisi ku tenaga jero sapinuna. Niscaya lamun sempet kena ku tenggelan barakoak eta awak Sanjaya pastina remuk saharita. Tapi anu didago teh tirak-rak-rak-rak ke handap. Barakoak ngerasa heran manehna kerung tuluy tangah ka luhur bari panona disipitkeun. Kamana si kasebelan? Kunaon demurag-murag si eta? Nah yang sang gitunya dina mega. Si kana tarik teuing meureun aing ngalungkeunana jadi we nyangsang dina mega tuluy ka bawah hibar ku angin. Gerendang barakoak bari terus nitenan langit anu dihias kumplukan mega-mega bodas. Keur tatanggahan kitu ngadadak. Di luhur aya nu nyeot tarik naker tuluy ngeblesat ka satukangan barakoak. Apal-apal awakna barakoak aya nu ngangkat, aya nu ngajungjungkeun tuluy di bawah hibar ka jumantara. Shit wood blesat. Barakoak rewas ka cida leungeun roesan tonggongna aya nu ngangkat. Si oreng diangkat ku Sanjaya nu harita ngawatak aji sayuti angin. Awakna si raja iblis teh di bawah hibar ka jumantara ku jawara pedang dewa. Dewi Cumbutari jeung Ciwulani olohok bengong ningali Sanjaya bisa hibar sarta bisa mawa awakna barakoak anu sakitu ngajungkiring jangkung badagna. Bari teka tempo beuraten. Sanjaya hibar bari mawa barakoak tapi kan nembus kana luhureun mega. Saterusna Sanjaya teh ngalungkeun barakoak ka handap. Barakoak ngegero rewas kalayang, awakna kumalayang rag-rag karahanap. Awakna barakoak bekil lila begi tarik ngeblesat kahanap nutuk karah tanuh. Jeger! Tanuh ngariag sewaktu awakna barakoak niban lemah. Kekebul mulak saharita. Di luhur Sanjaya nyuruwuk tarik dua sukuna diarahkeun kana beuteungna barakoak. Wut! Blesat, shit, jeger. Awakna barakoak tepi ka mabes kana taneuh. Sakedapan mah barakoak teh teu usik malik. Teuing geus tiwas, teuing kapiuhan. Sanjaya harita nangtung bari ngatur napasna nu rengap ranjug sabab lumayan loba oge nguras tanaga jero. Sanjaya malik arah Dewi Galadag Ayu anu masih ngalempreh. Tapi katempo masih aya napasan jeung panona rada meletet. Karak Sanjaya terek ngalengkah bikin mariksa kayaan Dewi Galadag Ayu. Disatukangen kadenge sora barakoak nyarita. Reka mana anjeuneuh? Tarung urang candreng si jawara. Kaula masih hirup. Teu sagampang eta deuleuh bikin ngarubuhkeun si raja iblis. Atuh Sanjaya gancang mali. Barakoak harita keur nguniang hudang awakna teka tempo tatu teu cecel bocel. Tada jurus leta bromo kaula jawara. Hiyo! Barakoak ngangkat lengan katuhuna tuluy digentakkeun ka arah jawara pedang dewa. Wush! Hasil warna wungu pagulung-gulung ngadius nyampe ka arah jawara pedang dewa dibarengan ku kilatan sinar bodas anu bareng ngablesat narajang kana dadana jawara pedang dewa.
Sanjaya anu geus nyaksian sakumaha kaganasan jurus letah Bromo eta anu harita ngancam nyawana Dewi Cumbutari. Sanjaya teu wani pikeun sagawayah nakis. Sanjaya harita ngablesat ka jumantara pikeun nyingkahan eta panaraja. Di luhur Sanjaya gancang ngagentakeun dua dampal leungeuna pilih genti ka arah barakoak. Kiu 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 tutututut blesat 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 blesat. Bola-bola seuneu ting bola lesat ngahujanan ka barakoak. Barakoak gancang ngagajang mundur tuluy niuk tarik ka arah luhur. Fuhus pas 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 bola-bola seuneu teh parareum di tengah jalan teu nepi ka awakna barakoak. Barakoak gancang ngagentakeun dua dampal leungeuna pilih genti ka arah Sanjaya anu keur kumalayang di jomantara. Wut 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 blesat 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 sinar beureum sagerede peureup ting balelesat. Naraja ngahujanan ka Sanjaya. Sanjaya bebelesatan hiber luak leok suat siat nyingkahan sakabeh panarajang nam barakoa. Duar, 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 bleduk, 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 sinar beureum ting balaleduk. Bararitu sawaktu kena kana mega bodas. Mega rubah warnana jadi semu beureum, langit jadi semu koneng umyang kawas dina wanci sariak layu. Sanjaya ngahulang di jomantara nyaran cara pikeun ngarubuhkeun si Raja Iblis Barakoak. Sanggeusna ulang mikir, Sanjaya teh gancang turun ka handap. Bari ngagerentes dina hatena sigana bae manggih bong bolongan. Nya bener, kapanggih asana mah kalemahan elmuna teh. Gerentes Sanjaya dina jero batina. Hei jawara usir, turun siah gancang. Hari benar wani mengalawan kaula, ulahi berwai kawas manuk, hayo turun sang harapan kaula secara satria. Baraku aku gerowokan tihanap, Sanjaya terus ngalayang turun celek nincak lemah, nangtung tujuh lengka di haribun berakuak. Teloba cerita deui, Sanjaya teh langsung bae ngodok enong ajaib ringgit kancana. Serot burinyai. Sinar beureum ngaburinya tina badan pedang dewa anu dipesat ku Sanjaya. Tapi na barakoak aneh. Teu katempo. Saeutik ge ngarasa sieun. Ningali pakarang mustika nelanana jawara pedang dewa eta manehna tetep yakin kana kekuatan jurus atawa ilmu urat bumina. Oh, jadi ajeun derek make pakarang. Heug bae. Lamun perlu mah bawa sakabeh pakarang ajeun desa tata joskeun kabeh ka awak kaula. Ajeun moal bakal bisa na tuan kaula jajak kahina. Cik barakoak, bari ngajega nulak cangke. Seret! Tungtung pedang diguratkeun kana taneuh ku Sanjaya. Barakoak ngadadak melotot reuwas, sukuna mundur. Mundur salengkah bari paromana katempo regeng. Sanjaya ngalengkah maju. Barakoak mundur deui dua lengkah, beungeutna katempo nyimpen rasa kasalempang. Rek naon anjeun hah? Sentak barakoak bari dua dampal leungeuna digentakeun ka arah Sanjaya. Wut-wut plesat. Dua sinar biru ngablesat bareng nyamar ke arah jawara pedang dewa. Sanjaya nyingkahan dua sinar biru eta ku cara ngagajleng luhur tuluy salto. Sewaktu awak Sanjaya teh ngaliwatan awakna barakoak, Sanjaya ngahumbatkeun pedang dewana sinar beureum ngalewat gancang nigas ka arah handap. Hiu breut cras. Barakoak ngowowong tari. Tak-tak belah katuna ngaplek meh bae pekat sapat getih nyemur ka mamana. Dewi Cumbutari jeung Ciulani oloh bengong ningali Sanjaya mampuhna tuan si Raja Iblis eta.
Karaki suku Sanjaya nincak lemah, awak Sanjaya langsung ngeblesat deui nuju ke arah Barakoa kanu harita keur ngabangkieung ka belah kenca tuluy malikeun badana ka arah Sanjaya. Dina kayaan kitu Sanjaya ngababadkeun pedangna ti arah kenca ka katuhu dina gerakan jurus dewa pedang mapas gunung. Hiuk wut bret cas kulutuk. Ah! Jeritan eta lain kaluar tina bahamna Barakoa, tapi tina bahamna Ratu Dewi Cumbutari anu ngarasa ruas ningali Sanjaya geus hasil megatkeun beuheungna si Raja Iblis. Sabetan pedang anu kacida gancangna eta sempat nyieun panona menelik, tapi teu kaburu ngaluarkeun sora sabab sirahna kaburu ngagulutuk kana taneuh papisah jeung awakna. Awakna nu sakitu jangkung badagna teh dadalik degan ka tukang tuluy rubuh ngagedebut tarik naker tusik deui sabab nyawana paragat tepi ka dinya. Sakabeh panon anu nyaksian eta kajadian molotot beurit jeung teu ngiceup saeutik ge. Kabeh baham oge calangap molohok. Maranehna ngarasa kawas ngimpi nyaksian si Raja Iblis bisa dibuntungan sirahna ku Sanjaya ngagunakeun pedang pusaka. Sedangkan pedang pusakana Dewi Cumbutari teu mampu natuan Barakoa, malah mahancur lebur sewaktu dipake nakis jurus letah Bromona si Raja Iblis. Sanggeus nyaksian rubuhna Barakoa, Dewi Cumbutari teh gancang nyampurkeun ka Sanjaya dibarengan ku Ciwulani. Baromana katempo marah mae bungah seurina mekar manirupa. Hatur nuhun Sanjaya, Ratu Dewi Cumbutari ukur bisa ngucap kitu. Panona kaburu ngembang kuci panona nu mawarasa bagja sabab Sanjaya geus bisa ngabebaskeun nagri Wilwatikta tina ancamanana si Raja Iblis. Sanjaya teu asa-asa nepakan tak-tak Ratu Cumbutari beri jeung imut. Kanjeng Ratu katempo leuwih geulis ngucapkeun nuhun kitu ka kuring, tapi anu leuwih penting pikeun kuring mah lain ucapan nuhun. Tapi nama wacai sendang katuban sabab saurang sobat hirupna gumantung kana eta cai. Cek Sanjaya. Ciwulani bakal nyiapkeun eta cai pikeun dibawa mulang ku anjeun. Ulah mikiran hal eta deui Sanjaya. Walon Ratu Dewi Cumbutari. Aduh. Kadenge suara humarurungna Dewi Galadag Ayu si bajak laut awewe anu keur tatuparna. Sanjaya tu gancang nyamperkeun eta awewe. Sarta langsung bae ngubaran Dewi Galadag Ayu. Dewi Galadag Ayu dina waktu anu singkat bisa disalametkeun nyawana awakna oge pulih jag-jag waringkas deui. Kunaon anjeun nyalametkeun kaula? Tanya Dewi Galadag Ayu ka Sanjaya. Kusabab anjeun ge pernah nyalametkeun kuring tina ancaman jurus mautna Ratu Sangkar Mesum. Walon Sanjaya beri jeung seuri. Hiji hal deui anu kuring hayang nyaho. Di mana anjeun manggihan Rusiah nembus ilmu urat bumi nasi Barakoa eta? Tanya Dewi Galadag Ayu deui ka Sanjaya. Sipatna ukur untung-untungan. Kuring ningali manehna salembang sarta ngarasa sieun sawaktu jamparing anjeun ragragana taneuh. Sata manehna dengan tepeta jamparing nembuskan awakna. Oge sawaktu anjeun mulung jamparing anu ngagoler dina taneuh, manehna ukur wani nyingkahan eta jamparing tepi ka jungkir balik dina taneuh. Jadi kacinakan kuring, ilmu urat bumi bakal tembus ngagunakeun pakarang anu samemehna keuna heula kana lebu atawa kana taneuh. Kuring nyoba ngaguratkeun pedang kuring kana taneuh. Manehna langsung bae katempo reuwas sarta sieun. Kuring jadi yakin, lamun taneuh jadi kunci pikeun ngaleumpeuhkeun ilmu urat bumi eta. Anjeun lain ukur kasep, tapi geningan oge pinter.
iraha-iraha urang teh bakal papanggih deui. Kolebat. Wes. Dewi Galadag ayu ninggalkeun eta tempat bari teu pamit deui ka Ratu Cumbutari. Tapi Dewi Cumbutari kawasna bae teu madulian teuing kana kalakuanana Dewi Galadag Ayu. Dewi Cumbutari teh leuwih merhatikeun Sanjaya anu dianggapna pahlawan anu geus bisa nyelametkeun nagri Wilwatikta. Sanggeusna Ciulani nyokotkeun cai sendang katuban anu diwadahan kana kendis atawa dipasrahkeun ka Sanjaya. Sanjaya teh langsung bae mulang. Mulangna oge langsung dijajabkeun ku Ratu Dewi Cumbutari tepi ka tapel wates. Sanjaya lumampah bari mawa kendi anu dieusi ku cai sendang katuban. Tapi samemeh nuju ka guha. Sanjaya teh nganteurkeun heula layona kana ngakinkin ka paguron dampal dewa. Sanggeusna mereka terangan sakumaha ayana kakarak Sanjaya nuluykeun deui lumampahna pikeun nepungan kajora Ki Jama sarta getih Prabu anu keur nandangan tatu. Bari lumampah Sanjaya terus mikiran. Jadi saha nu sabenerna nyekel pusaka Panji-Panji Agung eta nya? Naha bener Sarining Rum calon pamajikan aing apal kana rusiah Panji-Panji Agung eta? Dina kayaan gitu, ngadadak hiji bayangan beureum ngalewat megatan ka Sanjaya. Jeleg. Saurang awewe tengah tuwu di samping jangkung make kabaya beureum. Sengajeganang tung di hareupeun Sanjaya bari imut ngagelenyu ka deueut naker. Leungeun kencana ngelek boboko, sedengkeun leungeun katuhuna mah nyekla nyiru anu disuhun dina leuhur sirahna. Hehehe, dedeh. Eleh si Kasep. Keulum lampah sesoranganan, ieu henteu capek. Udar ider wae kitu. Erek dibarengan ku Ibi, nya lumpatna. Mending geureuh heula yuk. Mumpung ieu tengah poe tah. Kana tangkal nu iuh heula bari urang huapan ku Ibi. Awug Ibi tah. Haneut keneh amis rawas kareueut matak dedeyeun bilih kangge ganjel patuangan si Kasep nya. Tah ieu ku kurawuna sek urang jagongna geura. Picobian heula hayu. Karunya can madang sigana mah can sasarapna naon asana mah ti nagri Wilwatikta geuna teu kaburu ieu meureun dara rusak nya dapurna ge. Dede. Pohara pamirsa. Kuno rojolna bisarwiti. Urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Lampahna Sanjaya si jawara pedang dewa pamirsa. Dimna lalakon lumaku purwa bagian anu ka 247 panginternya ayeuna teh. Cak urang teundeun di haneuleum sieum geus sampeureun, urang tunda di hanjuang siang geus sanalaeun, urang sampeur deui engke di bagian anu salajengna. Pamirsa sadayana hatur nuhun kana sadaya perhatosanana nya. Satia ngantosanana ngarojongna nya. Oge kana dedel duana hatur nuhun pisan. Mugi-mugi wae aki masih tiasa teras ngadongeng dugi katamatna ye dongeng Sanjayanya. Duh, kadang upanginteunnya rada kukuruyukan keneh ye dina mah sareng dina naon dina beuteung aki tingkerbek tingkuruyuk kitu bilih kirang raos kadanguna hapunten bae nya kumargi akina geuna masih kirang sehat ieu teh
Tapi sanaos kitu da sono hoyong reuyeuh dongengnya. Hatur nuhun, urang silih nuakeun we heula teu acan tiasa ngabsen heula kinanya. Sakitu heula panginten nu kapihatur akin amit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hancak.